Anjir, meuni gararandeng kieu ieu dangdutan. Saha sih ieu nu hajat? Kuat ka kadangu ka kebon. Kuat ka gandeng kieu. Jaba turaes deui alah. Turaes nih gandeng. Saha sih tarik-tarik teuing ngaganggu pisan. Urang keur di kebon ningalian pepelakan kebon batur. Alah, saha itu nu ngala sampeu? Anjir, aya nu nyabut sampeu saha nya? Alah, teu wawartos teu naon. Main rabut wae. Anu melak-melak capek. Nyampak tos aya nu ngarabut. Mun cek urang bebeja heula menta gitu. Datang ka imah main rabut wae jadol teh. Ah, aing boro dek nieun comro. Untung we aya satangkal. Aya satangkal deui untungna teh. Ah, kagok eta mah bae we sedekah. Kop teh teuing hayang mah. Ngan kahayang teh atuh bebeja we. Mengenaheun kitu. Kacau. Alah. Saung oge runtuh deui. Alah, sanya itu nu ngaruntuhkeun saung. Nieun-nieun urang salila-lila nyampak runtuh. Kenteng ngaburusut. Ah, kacau. Saha sih? Kuat kamburasut gitu. Mun apal tah nu ngaruksakna moal teu dikarungan ku urang. Teu nyahoan urang teh sok kana tuak. Kehet teh. Ah, kudu ngomean atuh euy urang teh. Tuh meureun katingali itu awina kuat ka parotong kitu. Padahal basa eta kan dialus-alus. Ayeuna nyampak rug-rug alah ieu ieu. Kacau, kacau, kacau. Ah, kudu balik heula ieu mah ngopi euy. Ayo ah.